Nah, kade salah Regina nya kade. Ya, siap, A. Aman. Kumaha gawe di dieu teh betah sih? Alhamdulillah, A. Betah. Syukur teh betah mah. Urang jeung bantuan kan ngekos kacing teu. Tadi mah nuju ngarokok, A, di luar. Ah, anggar budak teh eta mah. Kurang jadi ditanya adonan itu mah. Iya jabatan yang enak. Aduh, mudut. Pan itu adonan masih aya, A. Eh, eta mah nu kamari san, stres. Kuduna nu ayeuna nu ayeuna. Aduh, sia, kumaha tuh? Mun abdi tiasa mah ku abdi, A, dibantosan. Bae cenah naon san, si kacang mana terbalik di mah. Waalaikumsalam. Mana mah teu balik kita ada mudut. Mudut naon tadi ge nya? Naon naon itu kan? Cenah ge kan mudut cenah. Kurang mudut ieu ge can minum acan. Ah, sia, tong sok ngawadul. Ieu we. Mun urang ti tadi mudut, nah ieu adonan bisa beres. Logika mikirna. Nambah atuh cicing wae. Gandeng we mari mah, tong sok geranya deui we. Halus ya. Situasi beki panas. Kiba bari urang adu domba ya. Mie tas sangeunahna bagian geus dicomponan karon mitna. Geus gandeng, sok sok gawean. Aduh, A, punten bisi pajarkeun abdi ngabohong, tapi da eta anu tadi katinggal ku abdi mah. Nya san da kitu si Aceng mah. Mun salah teh sok mau ngaku. Oh, emang gitu, A? Heuh, bahasa eta ge pernah dengar dari nini. Tapi teu ngaku coba. Wah, edan jelema teh. Nya abdi sih disangka abdi ngabohong. Duh, abdi anti pisan euy ngomong fitnah jelema mah ih amit-amit, A. Heuh, san bae urang percaya dah. Duh, geus adat eh. Sok atuh anu nu bisa badana tepan heula, yo si make ku abi we. Nya atuh kitu mah, nitipnya. Siap, A, aman ajril, A. A mau ngambil Gojek atas nama Rifa Anissa, A. Hah? Sopi meureun, A? Eta pan jaketna ge oren. Eh, poho. Itu gerak. Beres can? Iya sekedap di A. Nyalira wae, A. Nya aduh, A, teu aya nu ngabantosan jadi punten rada lami. Aduh, karunya teuing. Sok we santai, A. Nu penting mah ngawas menitna. Siap, A, nuhun nya sakedap. Emang kamarana kitu ieu teh? Nu hiji keur ngarokok, nu hiji ngadon gogoleran, A. Kabina-bina teuing boga baturan gawe teh. Nya, A, jaga abi mah ditindas wae Abang Junior. Tinggal kumaha ieu teh? Aya dicarekan dihina mah tos tuangan nunggal dinten atuh, A. Pernah nepi ka dipaksa neleg chili oil sok, A, gelas bayangkeun. Lada teh. Lada atuh, A, da sanes orson.